Tim Napak Tilas akan mencoba menelusuri jejak situs tersebut. Simak liputannya hanya di channel Napak Tilas. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Saya Naro bersama Napak Tilas sedang berada di Buyut Pataking bernama Mbah Buyut Karaya atau Mbah Buyut Pulau Sakti. Di sini kita mendapatkan satu bangunan yang di dalamnya sebuah makam leluhur orang sini. Nanti kita bisa bertanya-tanya ke Pak Kuncen yang di sini, siapa beliau, bagaimana tentang peran tokoh beliau di sini di Pataking. Kira-kira zaman kapan gitu ya beliau hidupnya, kemudian dimakamkannya. Kemudian kita juga ada di sini ada tulisan Jawa di pas pintu makam buyut ini, makam tulisan Jawa, tapi di situ ada tulisan tahun 1915. Pernah saya tanyakan ke yang bisa membaca tulisan Jawa ini bahwa itu adalah prasasti tentang pemugaran makam. Jadi makam ini pernah dipugar pada tahun 1915. Jadi kalau dihitung lagi makam ini juga kalau itu pemugaran pertama sudah 100 tahun lebih gitu ya. Nah, bagaimana tentang kiprah tokoh ini di Pataking? Mari kita tanyakan ke Pak Kuncen, yang kemudian kita juga bisa masuk ke dalam bagaimana tentang keadaan makam tersebut. Mangga. Lalu dina dongeng sejarah nama cenah ya tanya di Mataram cenah gitu kadia teh aja teh mun arek tamah rek ngarurug teh gitu ngarurug tah hayang ngagawasaan di daerah ieu teh daerah Munjul gitu nya dongengna teh gitu caritana teh kumaha ceung tata carana teh eta upami urang cerek melak pare pepelakan cenah itu cenah urang nyata kedah sok urang teh sok ngaruang di dia dinya kan bisa amitan bahwa cenah nantas atau coba sok syukuran cenah gitu ente diharamkeun bahwa cenah henteu eta date kawit ka muda eta urang cenah kakaruhun eta mah urang mah cenah kitu. Lamun urang kadongkapan misalna cenah warga boh ti mana bae da urang mah ibarat misalna nya ngatan nyarek bari haturkeun silaturahmi atau cenah urang hadoroh. Buyut Karaya nyangkinya asalna ti Mataram. Asalna urang ti Mataram Buyut Karaya. Jenengan teh Buyut Karaya Pulau Sakti. Maksudna ajenna hidup teh atau jenengna tahun 1600-an. Nah, zaman Mataram paling teh 1600-an dudika tahun 1700-an upami dinu masa mah itu nya. Jadi can zaman kolonial Belanda gitu. Acana. Terus aya nyambungna ka Buyut Munjul. Aya di teh ka Buyut Munjul ka Buyut Panten di Banten. Oh, Buyut Panten. Panten cenah eta tapi kita da kada sami nama nya sami bae teh sadulur kene santeragan meureun ieu teh kapungkurna para prajurit Mataram teh. Prajurit Mataram teh ieu jadi rasan misalnya di Munjul misalnya kakosongan teh maneh misalnya haus misalnya ku jabatan gitu maneh teh hayong eta ngarugrug cenah gitu misalkan ya gitu. Jaban kapungkur mah aya prajurit Mataram anu teu baralik deui ka lemburna da di itu maksudnya kan diancam cenah gitu ku anu teh tuh teh kedah eta kudu mun teh mun eta ibarat urang hasil kudu hasil ibaratna mun maut misalnya jalwana kedah aya bugangna cenah aya kalah karena tah kitu saya bisa simpulkan bahwa beliau atau Buyut Karaya ini adalah salah satu dari pasukan Mataram yang sedang melaksanakan tugas dari Kesultanan Mataram atau Sultan Agung Mataram untuk menyerang ke sana ke daerah Jayakarta. Selain ini ada yang di Munjul ya, ada yang di Munjul misalnya ada yang di Cikasarung ya kayaknya. Ada juga ya. Cikasarung lah banyak tokoh-tokoh Mataram yang dulu berdasarkan cerita adalah tentara Mataram. Nah, ini salah satunya. Nanti sama Aki Kuncen kita masuk ke dalam bagaimana keadaan makam tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Nabi Muhammad.
Teh makamnya ya hiji nya ya. Hiji. Iya bae ya biasana ya 2 atau 3 ieu mah istimewa ya hiji. Terus biasana sok darongkap ka dieu saha bae ki anu bade hadoroh gitu lah. Mun anu bade hadoroh mah misalna ku abdi teu nutup kemungkinan misalna ti mana ge mangga. Misalna narupikeun ikan ibadah misal sebar misal ti mana mangga. Aktif majang kan kadang-kadang eta meureun aya pituduhnya misal meureun ti ibu kadang-kadang kabungkur gen nya nanti Indramayu teh ka dieu Indramayu aya ka dieu da atuh cinta tebih-tebih ibu cenah da panata aya pitor cerita ye cerita sepuh duka da cerita tanah kamunjul cenah tapi munjul teh aya deket sabalungan cenah nya aya gumluk-gumluk cenah naroskeun nya terus mati mah ibu cenah abdi teh cenah ti ditu teh non nya dicatet malah ada kata di Indramayu gitu tanya aya nu ku bisa di Cirebon, aya nu ku bisa di Tegal aya di mana-mana terlebih dongkarnya. Karena di dia sok aya enggak tahu tenan namanya teh. Tadi dia batu masih sok mamangsaan misalnya orang sok paribasna cek di kampung mah bisa ka dina cara Sunda mah jadi orang cenah naon aran guara bumi merang makaya cenah. Sopi mana urang ke na waktosna ke bulan-bulan sebelah 12 teh belasnya kan memangsaan ulang palakan sapare pebetian bisa esan gitu tanggalan itu kan misalnya orang teh hitung-hitung misalnya haturan misalnya gitu syukur bisa di dia misalnya sadayana misalnya sep itu berjamaah gitu misalnya nyata adaran daerah kita itu nang ngariung teh gitu misal dahar barang kita biasa di dia gitu. Bal tahunnya kinja. Tahun eta kayak oge misal sekitar bulan 10 bulan 10. Oh, entar paling kayak mandi awatosan kayak mulai PSM urang gas aja. Berarti anu tahun ayeuna mah teh acan ya? Ayeuna teh acan nambage kapeng teu kadilang. Karena nambage bulan 8 kan misalna. Anang saat paplakan tahun bulan 10, 11 nambah eta kita jadi acan. Ya mudah-mudahan misalna di nanan rupiah ya kegiatan-kegiatan utus teman bersana anu utus ngabudaya ya ulah sampai besar lah gitu pegat lah gitu bisa gitu tangtos aya luar bumi mah kedah saterasna di ieu ke da minangka tradisi urang tahunannya kieu dimomolek urangnya ge da bisa deui urang gusadeureun ulah sampai terputus gitu ya harus itu nya abdi sok misalna pangajak ka atau ka putra-putra kuring bisa khususna oge ka sadaya misalna warga Pataking khususna bahwa muncul umumna misalna buruan muncul sa hayu urang teh barang warna udah tinggalkeun cek perbacatur karun para waktu bentak jeung ka urang nunuhun urang misalna sama-sama laksanakeun urang syukur satanya urang emitan miwit heula mipit amit jeung teh ngala bebeja jar hitung-hitung resep berjamaah dahar ngariung ditu kan gitu sareng misalna hadoroh non kakarungkan orang sadaya terus ngaturkeun ti payun gitu. Terus ieu ki aya tulisan Jawa di dieu. Mun. Tah ieu nya eta teh anu eta nama eusi nama eta teh nyatakeun Mbah Buyut Karaya. Oh iya tulisan di dieu. Nah abdi ge teu terang eta teh. Mata teh surat amunna misalna ngaran eta teh mun carana aksara kitu teh ngadain terang. Tapi emang ku abdi teh pernah ditaroskeun ieu teh. Mung anjeunna ku sabab dikirimkeun potana bungkul. Jadi tiasa kabaca teh disimpulkeun mah ieu teh dipugar pertama kali tahun 1815 dipugar si bangunan teh kitu nya. Terus nu kadua ada kali nadi pernah dipugar deui tahun 1818 gitu ya. Ieu mah prasasti nerangkan soal pemugaran makam gitu ya. Jadi si makam teh itu geus sabaraha kali ya bangunan mungkin lah sanes makam termasuk ieu cungkupna jiratna itu tunggul mah jigana asli keneh. Aya teh tunggal misal emut abdi gitu masih itu kenehnya asli masih keneh kieu masih bentukna ge masih bangunan kapungkur bangunan teh saung berupa naon. Saung kapungkur mah ku saung misalna nyaku kenteng misalnya paribihna ku eta ku kayu misalnya gitu lah. Tahun 1815 terus dipugar deui tahun 1818 jadi ku bangunanna bae terus sabaraha kali dipugar gitu ya. Jadi makam itu 100 tahun langkung terus 100-an tahun gitu ya. Nah bahasanya tulisannya tulisan Jawa. Tulisan Jawa da terang teh da teh. Kalau dipoto teh dikirim ka nu tiasa maca oh ieu mah cenah pemugaran makam gitu sanes nyebatkeun nami. Peringatan itu pemugaran makam itu terjebatkan nami saha-saha dimakamkan di dia. Pas aya tiasa ngajelaskeun gitu da bodoh terang sih teh aku mah ceng. Abi ge sami teh tiasa maca mau dikintunkeun kana tiasa mah mun ngajakan kirang jelas cenah ieu fotona. Kapungkurna nya cenah jangan dibaca dan bahasa asal Jawa nya gitu. Jawa huruf Jawa kana cara ka Jawa ieu teh.
Sadayana aya sabaraha makam geus seueurnya. Di nu di dia anu sama misalnya aya abdi nu saketarang abdi misalnya cek anu kahujan-hujan nu kapungkur misalnya terus anu dengan eta mah da sawarna sama sebagai istilah naon eta jadi gulang-gulang na tah mungkin penjaga tamu iya. Di dia mohon tah aya nu da kiri kanan penjaga gulang-gulang misalnya di kerajaan mah. Pami di dieu sok aya nu ngawengi teh ki nginep aya sok aya wae. Aya sok aya nu laporan lah ka aki kuncina gitu ya. Da ieu mah abdi mah secara terbuka ante dikunci sok yen kieu Allah cenah naon aja bahasa aya jalan teh sami jalan teh cenah api duit cenah misalna tara dikunci. Ya tara dikunci abdi menjadi manggah teuing asal misalna naon sok jaga ketertiban keamanan misal naon sok barbasan naon asal misalna naon nungguin jalan anu saya lah gitu kan. Ya, sering sih yang nginep di sini, tapi maksudnya tuh tidak dikunci gitu ya. Jadi siapapun boleh menginap di sini, boleh mengadakan apa istilahnya tuh tradisi apa namanya ritual tersendiri di sini karena ini bebas tidak dikunci asal memperhatikan tentang kebersihan dan kenyamanan di tempat ini supaya tidak merusak atau apapun lah yang ada di tempat sini, silakan saja. Menawi aya pantangan atau larangan dek-dek misalnya ulah kumaha aya teh dia. Nya di dia misalnya non ka hembut abdi misalnya kitu nya. Jadinya pokoknya mah di dia misalnya secara sopan, kalau misalnya ya ucapan misalnya nu teu mata kata lah misalnya gitu nya. Ya resepna teh kitu aja. Ayo misalnya nu kira-kira ngarugikeun batu 2 hari ka bohong teh tersebut air kadua ini sok aya bae kajian. Jangan ngomong sembarangan. Jangan ngomong sembarangan gitu. Orang misalnya biasa-biasa orang lah misalnya dina nyarios buah naon teh gitu. Oke, pemirsa, demikian kita sudah mengunjungi makam Buyut Mbah Pulo Sakti, Mbah Buhut Karaya. Semoga kita bisa terus melestarikan jejak sejarah para leluhur kita, utami nama kita jangan sampai melupakan bahwa di Majalengka begitu banyak tokoh-tokoh yang berasal dari Mataram. Tokoh-tokoh ini bisa dijadikan para sesepuh dari satu kampung, misalnya merupakan leluhur satu kampung tersebut, atau bisa juga sebagai tokoh yang dipanutan saat itu. Jadi pengaruhnya ya tokoh-tokoh ini sangat berpengaruh di tokoh kampung tersebut. Misalnya saja ini tokoh Mbah Buyut Karaya Mbah Pulo Sakti ini, bahwa di tempat ini sering diadakan acara guar bumi atau hajat bumi, di mana untuk melakukan hadoroh atau syukuran atas nikmat yang ada di Pataking ini sebagai syukuran atas melimpahnya panen ini. Himbauan kita kepada masyarakat dan masyarakat sekitar sini supaya terus dijaga kelestarian tradisi guar bumi atau hajat bumi tersebut untuk dilangsungkan terhadap anak cucu mereka di sini supaya tradisi tersebut tetap lestari dan tetap terjaga adanya. Emang ada sebagian tetanggernya cuma satu bagian kepala gitu ya, mengadopsi tentang batu lingga, model begitulah mungkin dulu mah. Jadi akhirnya kadang-kadang tidak diperhatikan sebagai makam, padahal dulu memang mungkin dulu begitu karena mengadopsi dari batu satangtung mungkin bisa gitu ya, dari tradisi-tradisi sejak peradaban zaman dulu sebelum pra-Islam gitulah. Mungkin begitu. Jadi ini seperti kalau dilihat sih ya seperti bukan makam gitu ya, seperti batu satangtung, batu lingga, model batunya tuh ya. Mungkin apakah memang ini makam atau ini adalah sisa peradaban zaman dulu gitu ya. Sisa peradaban zaman dulu sebagai batu satangtung atau lingga gitulah ya. Menhir zaman dulu kan ada istilah menhir, lingga gitu ya. Atau dalam bahasa Sunda sebut dengan batu satangtung lah. Emang batu ini mirip dengan model batu satangtung, lingga model gitu ya. Seperti halnya batu-batu yang ada di Batu Padang, di Gunung Padang kan modelnya begini. Kadang-kadang di satu makam buyut tertentu tuh ada sisa peradaban sebelumnya lagi gitu ya. Misalnya sebelum Islam masuk,
bahwa di sini memang dulunya ada sisa peradaban jauh sebelum era Islam ada. Jadi misalnya dulu ada Punden Berundak, jadi atasnya ada batu setangtung. Kemudian masuk era Islam, barulah dijadikan tempat pemakaman umum gitu ya. Ada tokoh-tokoh yang ditokohkan saat itu meninggal, kemudian dimakamkan di sini. Akhirnya sisa peradaban jejak megalitikum atau sejak peradaban batu setangtung atau Punden Berundak itu beralih fungsi menjadi pemakaman umum gitu ya. Itu memang banyak ditemukan pola-pola tersebut. Jadi sebelum ada pemakaman ini, sebelum era Islam, memang di satu tempat tersebut adalah tempat peribadatan zaman dulu seperti Punden Berundak gitu ya. Nah, kemudian berubah menjadi pemakaman itu sudah banyak kami temukan gitu ya. Model begitulah istilahnya itu.